Tuh di luhur mana tah lukisan teh. Aduh, lukisan. Aya lukisan sejarah. Tuh tinggal kujang Pajajaran teh. Yang aya keris panenjoang teh ieu. Tinggal katinggalin lagi bener indah. Katidu. Luar biasa. Itu ayo para wisatawan itu kelakna kicik datang ka dieu komo ada di rumah dan abah mah karatandingkeun Senen dieu tuh abah turun ka handap tinggalan tuh tinggal kemana-mana anu endah kasida tinggal keluarga-wargi tah tuh mau ngabobodo abah tinggal dari pemandangan kenyataan tah lamun poe Minggu poe Sabtu wisatawan teh di Sukratna di Sikukna di Jakarta hayang apa pemandangan di Jati Gede teh tah Jati Gede teh ieu geuningan abah mah bener-bener kata aji meni ninggal ge fararas sanes waktu abah teh hayang ka dieu deui tah ayeuna mumpung abah dipanjangkeun yuswa dipanjangkeun yuswa bari sehat abah hayang ningali pemandangan alhamdulillah tah aduh tuh tinggal bah itu tinggal pisan waduh tinggalan pemandangan serba endah sebenarnya pemandangan narawa eso teu puguh abah teh mudah-mudahan kabargi-bagi aduh isi aya caritaan abah anu teu senonoh pondok nyogok panjang juga cukup umur nu kasuhun di marham bangsa nah abah mah sakadar ngonten bari nembongkeun pemandangan nu aya di Jati Gede. Ieu sok tongkong videona oh oh tinggal wargi-wargi abah mah nembongkeun pemandangan nu aya di Jati Gede teh ieu tuh tinggal nu serba indah katingalina ku wargi-wargi tuh matak tongton video abah kasayangan wargi kahadian wargi mudah-mudahan sih digentosan ku kasehatan bade ditutup mamedar caritakeun nyata abah bade nutupkeun jam wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.